Alhamdulillahilladzi ahsana kulla syai'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanir rahim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhiril anbiya'i wal mursalin. Kama qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu 'alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Quran Surah Al-Baqarah ayat 150 hijri. Para hadirin yang dimuliakan Allah, alhamdulillah pada kesempatan pagi menjelang siang ini sebuah kehormatan dan kebanggaan tersendiri luar biasa. Saya bisa ikut andil dalam satu momen yang cukup bersejarah, momen yang begitu mulia di SMPT Al-Istiqomah atau PPI 172 ya, melaksanakan satu prosesi wisuda tahfidz Quran. Tadi sempat ngobrol-ngobrol dengan Ustaz Wawan, ada yang sudah 3 juz, ada yang 2 juz, ada yang 1 juz. Ustaz mohon izin, yang 3 juz yang mana? Angkat tangan. 3 juz? Enggak, siapa yang 3 juz? Mutkin. Murojaah apa mutkin? Murojaah. Ada yang mutkin tidak? Ada yang mutkin 3 juz? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Cung, lanjutkan. Cung. Ayo. Sebelum dilanjutkan ceramahnya, Cung dulu lanjutkan yang barusan. Halo, wisudawan wisudawati, halo. Hilap deh, coba yang lain. Gak apa-apa, kalau lupa berarti pernah ingat. Ayo, Cung. Nggak bisa. Makanya sesuatu itu mesti diperhatikan, sekalipun mungkin tidak bermakna. Cung. Ada yang bisa? Oke, yang biasa aja kalau begitu. Yang biasa aja ya. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'din minhum ma kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Cung. Belum? Cung. Lanjut. Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Cung. Apa? Ibu-ibu mau, Cung? Ibu-ibu yang mau angkat tangan, Cung. Orang tuanya biasanya lebih hebat, Cung. Gurunya nggak apa-apa, Ustadz Wawan, Cung. Ada ibu-ibu? Nggak apa-apa. Bukan. Ya. Bukan. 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 Itu masih Al-Baqarah. Juz ketiga. Itu juz ketiga awal. Di halaman ketiga, juz ketiga. Awalnya tilka rusul. Kenapa? 129 pantesan. Oke. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرات رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Oke, sini. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون هذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا ومن يضل به إلا الفاسقين. خلاص. Oke. Khalaas. Mumtazah. Saya kira Alif Lam Mim Al-Fatihah, Alif Lam Mim, juz 2-nya saya Qulus Sufaha, juz 3-nya Tilka Rusul, juz 4-nya di Lantanalul Birra Hatta Tunfiqu Bima Tuhibbun. Ternyata 129. Kirain dari awal. Luar biasa. Bagus sekali ya. Ibu-ibu betapa bangganya kalau anak-anak kita jadi penghafal Quran seperti itu. Luar biasa. Ya amin, Bu, kepada ibu atau tidak bisa. Pada hari ini yang dirahmati Allah, alhamdulillah sekali ya. Luar biasa, anak-anak hebat. Calon-calon penerus perjuangan Islam. Wabil khusus perjuangan Persatuan Islam. Persatuan Islam sejak dulu melahirkan orang-orang yang hebat. Ada ulama-ulama besar yang terkenal di mana-mana. Ada ahli fikihnya, ada ahli mantiknya, ada ahli tafsirnya, ada ahli usul fikihnya, ada ahli hadisnya. Maka ketika seseorang gugur, seorang ulama gugur, seorang ulama mau wafat, maka sudah semestinya kita tak perlu bertanya di dalam hati siapa penggantinya, karena penggantinya adalah anak-anak kita sendiri. Ayat tabunu paling utama. Makanya pada kesempatan ini izinkan saya mengambil salah satu ayat, yaitu dari surah Al-Baqarah ayat 151. Ayatnya sangat sederhana sekali, sering dibahas di berbagai media termasuk YouTube. Tapi mudah-mudahan ini menjadi penggugah bahwa tugas anak-anak ibu dan anak-anak bapak sekalian ini adalah melanjutkan risalah mulia para nabi. Dan mendidik budak mabuk sanes perkara nu gampang. Tapi anak itu lebih cenderung sekarang itu kesuri tauladan. Biasanya kecerdasan anak itu tergantung ibunya. Kalau karakteristik anak tergantung ayahnya. Jadi budak pinter mah sanes ti bapak tapi ti induk.
Nah, ibu cing reret. Lamun sifat budak ti bapak. Jadi bapak nggak bisa tepuk dada, Ustad budak abdi ranking ka hiji wae. Ya sakitu Pak, turunan ti abdi teh. Bukan Pak. Kata ilmu kedokteran bahwa anak cerdas itu bukan turunan bapak, tapi turunan ibu. Ibu itu mewarisi kecerdasan, intellectuality, sementara bapak itu mewarisi karakter. Jadi lamun budak pinter, tinggal indungna biasana pinter. Iya, karena Al-Um itu madrasatul aulad. Bukan cuma madrasatul aulad, bahkan madrasatul ula. Ibu itu adalah madrasah pertama. Untuk siapa? Madrasatul aulad juga untuk anak-anak mereka. Jadi lamun sek budak hoyong pinter, maka bapak cari ibu yang pinter. Nyata istri abdi mu ustad teu pinter teh, milarian anu langkung pinter. Oh, kosnya aya kawani ya. Jadi kalau ibunya cerdas, kalau istri bapak cerdas, nanti akan melahirkan anak-anak yang cerdas. Karena ibu itu secara medik, secara genetik melahirkan kecerdasan, menurunkan kecerdasan. Kalau bapak itu mewarisi karakter. Jadi pinter ti indung, sifat ti bapak. Lamun budak pinter ti indungna. Tapi lamun sifat budak ti bapakna. Tepayaan, pundungan, gede amek, hese udang subuh. Kayak ti bapak. Nah, itu keprok. Makanya saya sering bilang di acara-acara nikahan bahwa rumah tangga itu adalah satu momen ibadah terpanjang. Nah, ngurus budak jadi ibadah, bakti ka salaki jadi ibadah, salaki ngusahakeun nafkah lahir batin kamu keluarga jadi ibadah. Kenapa pendidikan begitu penting? Kenapa pendidikan begitu penting? Karena pendidikan adalah bagian dari tafsir surah yang pertama, ayat yang pertama yang diturunkan oleh Allah di Gua Hira. Bu, surat nu pertama, ayat nu pertama dilungsurkeun di Gua Hira, kalimatna naon? Iqra. Di orang maca. Malahan ikrona diulang 2 kali. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Ada iqra lagi. Iqra wa rabbukal akram. Baca. Jadi program Allah mah baca, baca, baca. Bukan makan gratis, bukan. Baca, baca, baca. Sesudah baca baru ngajar. Kalimat ngajarnya dengan bahasa Arab. Kalimatnya allama. Alladzi allama bil qalam. Allamanya diulang 2 kali. Allamal insana ma lam ya'lam. Dengan apa Ustaz ngajarnya? Bil qalam, dengan tulisan. Ini yang kemudian diadopsi oleh pendidikan Indonesia yang disebut dengan kegiatan belajar mengajar. Ngajarnya dengan sistem baca tulis. Bukan tulis baca, tapi baca tulis. Diajar maca. Heula budak teh kakarek diajar nulis. Bade nulis naon, maca na teu bisa mah. Geus bisa maca ge tulisan sorangan jarang kabaca. Ini makna dari kalimat Iqra, membaca situasi politik, membaca situasi ekonomi, membaca situasi agama, membaca situasi umat. Termasuk maca hate. Hati batul tadi dibaca. Kenapa? Karena percuma bicara suatu saat suara itu hanya untuk telinga. Tapi kadang kita bicara tanpa suara. Artinya dari hati ke hati. Maka pendidikan yang paling utama. Dan murang kali orang mau kumadidikan. Lamun budak dididik kasar-kasar. Nuturkeun. Siga bal karet, bal bekelen. Bebetkeun laun, mantulna laun. Bebetkeun tarik, naik lagi tarik. Cobi bal bekelen, tarikan. Ibu murang kali sok kokotoran wae nuju usum hujan cek ibu teh bager sayang tong kokotoran wae nya nyotaneun. Nah cenah mama capek nyusul jabat teu aya poyan. Oh mohon laun sok ibu polototan tong nyotaneun. Nah cenah malikna teh tarik itu. Makanya pendidikan anak itu mesti jeli.
Karena dari rumah tangga kita akan melahirkan generasi-generasi. Apakah generasi itu menjadi generasi perusak atau sebaliknya? Generasi itu adalah generasi yang membangun terhadap bangsa dan agama. Ya budak masuk mama wakapuhu. Cok budak ibu ke kebutan, belenyang belesat knalpot ngaberebet, nabrak di daerah Cangkring. Nu ditanyakeun pasti hiji lemur, dua kolot. Urang mana budak? Mau ditanyakeun mana incuna sa? Urang mana? Urang Balaena. Di mana Balaena? Paling itu tuh. Caket tuh. Budak sah. Mamu wakapuh. Pambujeng mah anak anu sadarah sareng urang. Lahir tina rahim ibu, dioga ku bapak. Simkuring kapungkur gaduh anjing. Puntennya. Abdi mah teh keur alit keneh, da teh aya lemes na anjing. Nya. Abdi gaduh anjing. Dikokot saur sadari somantri pun bapak Allahu yarham. Mana teh ustad disebut ustad. Najan can ngaji kama mana ge tapi batur geus nyerebut Ustad Maulana era cenah ngukut eta ada meunang ge cek nabi ge meunang dalilna ge pan aya ya komo dina kitab Busoid mah tong anggap teu apal cenah ka urang sampun bapak nya cek teh iban ieu teh ngajaga anjing penjaga anjing pemburu itu dibolehkan meunang ngan muruah naon muruah teh etika cenah mane disebut ustad ku batur jadi anggap gua di tanah ada menang ayo dimenangkan ku Rasul mah teu menang ditemenangkeun banyak ku urang teh kengeng sih ku Rasul kengeng kukut we abdi ka pasantren hilap teh di paraban anjing-anjing dan anjing-anjing sareng sore leos nuju di pasantren karek sakelas terus aya nelepon ustad kulan uih heula aya naon urang kali tatangga digegel saha saya digegel naon ieu cenah dirontok ku anjing maraban ciki lapar lah nya can di paraban beng ti pasantren teh uih heula cul sakelas teh disimpen di tempat teh budak bogoakan getihan curug urang kali tatangi hayu cenah ka dokter we urang disuntik di dokter teh dibungkusan diperban pas wangsul abdi ngingking uih bapakna manggul budak dicepengan pak ustad cenah punten ngarepot abdi hapunten nya urang kali abdi baong celi paraban ku ciki ngarontok cenah kana curug nya wioskeun we abdi hapunten nya caca di paraban teh ngingki gue mapah budak dipongo ku bapakna abdi mapah sareng bapakna sareng nu sisi jalan nempo ustad di mana pasti dokter aya neng cenah kunaon nangis ieu digegel anjing ustad digegel naon jadi menang tapi muruah. Untung anjing heula disebutna anjing ustad, mudok-mudok elehna teh geunah, lamun dibalikeun ustad anjing. Ustad mana eta ustad anjing? Identitas sama. Jadi tidak melanggar hukum tidak. Kalau bapak suka, da abdi resep ketika ayeuna ninggal anjing teh kumaha? Resep we. Batur kana ucing, kana kelinci nya. Abdi mah henteu meninggal anjing greget. Resep. Diharamkan ku agama. Teu sah. Enggak. Tapi muruah. Yang kena itu muruah, sok diobrolkeun. Siga bapak jadi kiai terus beuki orai kadut misalnya. Haram tuh orai kadut. Henteu. Kan bakal kasohor Ustaz kiai nu mana eta kiai nu sok ngahakanan orai kadut kitu tah. Jadi muruahna nu jatuh teh. Padahal itu boleh. Karena anjing itu biasanya identik dengan najis biasana. Matak dipandang sebelah mata teh padahal da sarua cita. Serang anjing serang bagong mah eta mah lawan. Teh kapungkur ti dunya ngadeg dugi ka dunya kiamat anjing serang bagong mah pernah akur kajaba di terminal. Kemana anjing? Itu bagong itu bareng pakulang kaleng sama anjing serang bagong. Layeun. Pancing simkuring kegeningan bu. Kalau Rasulullah saja mengatakan adibu awladakum fi zamanihim fa innahum hayyun fi zamanihim laisa fi zamanikum. Didik barudak urang teh sesuai dengan kapasitas zaman mereka
Karena mereka hidup di zaman mereka, bukan pada zamannya. Cecoan anak tos beda. Barudak aya nama cara berpikirna ge beda. Abdi mah kapungkur umur 23 tahun teh can ngimpi. Barudak aya mah kelas 6 SD geus ngarang ngimpi budak lalaki teh. Ya. Jadi asakna teh dikarbit. Kapungkur mah 20 tahun can haid. Barudak ayeuna mah 6 ge kelas 6 SD, kelas 5 SD tos haid. Zaman simkuring mah abdi 23 tahun can ngimpi dan 22 tahun geus kawin pada abdi. Sementara yang perlu ibu perhatikan, anak-anak itu Bu, kalau usianya sudah SMP, apalagi anak perempuan, ibu harus intens lebih memperhatikannya. Lamun budak cicing we di kamar, ibu teh bager. Murang kali abdi mah tara ameng siga batur, cicing we di kamar. Mereka hidup lokal dalam kamar, tapi berpikir dan tontonannya lebih global. Ayeuna mah di kamar teh bisa ningali sadunya. Nyabunya. Nu mawi ku ibu pariksaan HP-na, tinggalan, varios. Dia bergaul dengan siapa, dia suka ngontak siapa, dia menyimpan video apa, gitu. Variosan ku ibu teh tinggal, bahaya. Karena anak perempuan itu, Bu, menurut medis, ya psikologi remaja, anak-anak perempuan itu kalau sudah haid, sudah menstruasi, mereka bukan cuma suka terhadap pria, tapi ada hasrat ingin melakukan hubungan seksual. Jadi barudak ibu nuju kapungkur mah, barudak keneh nuju alit keneh teu acan haid. Barudak ibu teh lamun ninggal artis Korea resep we. Ninggal artis Korea teh muni kasep resep. Tapi kalau mereka sudah haid, baik itu kelas 6 SD atau SMP kelas 1, kelas 2, kelas 3, kalau mereka sudah haid, badannya sudah membentuk, suaranya sudah mulai merdu, maka ibu harus hati-hati. Kenapa? Karena mereka sudah punya keinginan untuk melakukan hasrat seksual. Dugi kairaha Ustad selama masih haid. Jadi istri malah selama masih haid harusnya aya kena hasrat. Nanti di ujung usia senja 60, 70, 80 ibu mengalami menopause. Menopause itu berhenti haid, berhenti menstruasi. Maka semangat terhadap laki-laki gitu aya. Tah ieu tantangan rumah tangga teh. Bapak semangat keneh, ibu geus hoream datos menopause. Jadi wanita mah selama haid maka dia normal, masih ada hasrat seksual. Engke mah Bu tos 60, 70, 80 tahun, ibu tos liren haid, hasrat terhadap suami teu aya, papangijing salaki teh asa papangijing kadal. Ayeuna sedil ka kadal. Henteu. Nu resep ka kadal henteu hare-hare we, jadi papangijing salaki teh hare-hare we. PR kita masih panjang, PR kita masih banyak. Anak-anak kita harus terdidik sementara kita ada di penghujung zaman. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis riwayat At-Tabrani mengatakan, sahur Rasulullah, jika engkau sampai kepada satu zaman di mana as-sanatu kasyahri, setahun serasa sebulan, sebulan serasa sehari, dan sehari serasa saatan 1 jam. Dan 1 jam seolah-olah tidak ada gunanya. Maka pesan Rasulullah, jangan pernah tinggalkan sholat walau hanya 1 waktu. Karaos teh ayeuna setahun asa sabulan, sabulan asa saminggu, saminggu asa sapoe, sapoe asa sajam, sajam teu aya hargana, jo lewat. Disebutna teh saatan. Sakolebat pisan, maka sahur Rasulullah, jangan pada saat itu engkau jangan tinggalkan sholat, karena pada masa itu engkau ada di penghujung akhir zaman. So, ayeuna mah teu karaos atuh. Ayeuna 2024, 2025, 2026, 2027, 2028, 2028 kakarek makan siang. Teu lila atuh. Nyerepet waktu teh ganti deui presiden. Eta ge mun tamat. Da mah karaos. Sementara tugas yang harus disampaikan, sementara tugas yang harus dilanjutkan oleh anak-anak kita bukan hanya meneruskan urusan bisnis, bukan hanya meneruskan urusan usaha,
tapi mereka harus menjadi pelanjut perjuangan Rasulullah. Serang tugas Rasulullah tepan sanesa gede. Disebutkan di surah Al-Baqarah mah, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Ibu reusna ninggal barudak di solenang ge warna hejo. Reus teh naha barudak urang di wisuda juz 1, juz 29, juz 30. Man acan ngelehkeun presiden, mapan presiden mah apalna ge 34 juz. Ting di mana opat deui eta. Ai pencitraan teh sing kaharti atunya. Hebat luar biasa. Rasulullah itu punya tugas. Apa tugasnya? Yatlu alaikum ayatina. Matak barudak teh nu diajar sains dan teknologi, mudah-mudahan bisa membangun akidahnya. Anak-anak yang belajar psikologi, mudah-mudahan bisa membangun akhlaknya. Anak-anak yang belajar tentang loyalty, tentang ketaatan, mudah-mudahan dia bisa memperbaiki ibadahnya. Karena semua berawal dari agama. Ada yang mengatakan bahwa Indonesia ini 2030, 2040 akan musnah. Indonesia ini akan hilang. Waduh, saya bilang bullshit, omong kosong. Selama umat Islam masih berdiri tegak di atas agamanya, selama ibu-ibu Persisri Balai Endah masih ada dan hadir dalam pengajian, saya yakinkan Indonesia akan tetap menjadi negara yang berwibawa. Eleh, amin aja. Hati-hati. Maka ayo kita bangun bersama, berawal dari rumah tangga. Kurang tina rumah tangga heula, omean barudak urang. Dan pendidikan itu, Bu, saya sarankan ibu-ibu tidak pernah melakukan sesuatu yang jelek. Karena anak itu adalah peniru yang hebat. Barudak mah bukan pendengar yang baik, tapi mereka peniru yang hebat. Jadi cepil nama kadang-kadang tengah dangu di papatahan teh kemana siga salah ibu gitu. Kita lama di papatahan teh siga tidak ketemu supaya tuh Pak, cenah bapak teh pan teu di situ damang, kaanginan wangi kana we melawan. Barudak kurang itu bukan pendengar, tapi mereka meniru. Mereka mencontoh. Maka saya sarankan perhatikan pergaulannya, bukan cuma keluarga tapi lingkungan. Karena al-musyahabatu tusriqut tabi'ah, persahabatan itu mencuri karakter. Lamun teu batur siga urang berarti urang siga batur. Makanya ayeuna mah nya. Sok tinggal aya budak tangeung, budak SMP keneh ngan teu pada sakola, seusia SMP geus maehan indung. Aya ku garpu dicolok. Hayang motor maksa, indungna teu boga duit, dirogok euna. Ku garpu. Geng motor merajalela. Baru kemarin dinten kamari hanet keneh ditusuk dinya di sore yang digaring tutukan. Cak cak ya video nayak kan. Kapar dia. Aya salaki diracun ku pamajikanana. Ku lepang. Tapi kang budah cana ke rumah sakit teu kapuluh. Aya salaki anu teu aya kita salaki mah balalakeun. Ayo dimutilasi, gimana dirancang, ditek-tek, didagangkeun, mau daging istri saya, ayah tadi, ayahnya, ramai di medsos, ditek-tekan awak apa pamajikan teh, didagangkeun ke salakin ada memang teu waras, tapi minimal rada leheung keneh, sesadis itu pun termasuk leheung keneh, nah sabab geus maot dicacag, didagangkeun daging pamajikan. Aya yang langkung biadab, ada yang lebih bajingan, ada yang lebih brengsek. Suami-suami yang menjual istrinya dalam keadaan hidup. Dijual ini. Barade gitu. Eta mah geus maot ditekan, dijual lagi daging. Ada yang lebih sadis, hirup-hirup geus dijual. Maka sekarang polisi itu punya konsentrasi. 1, illegal logging, pembalakan liar. 2, trafficking, perdagangan manusia. 3, terorisme. 4, narkoba. Konsentrasi itu. Jadi akhirnya walaupun urusan narkoba tidak ada ampun, pasti disikat. Terorisme tidak ada ampun, pasti hajar. Kalau sekarang itu. Trafficking, perdagangan manusia.
Lamun aya pak salaki mau aya ketang bisa aya pemajikan mau ngajual salakina. Da balalagur lalaki mah. Matak jarang dinasehatan. Ibu menak dina Al-Qur'an aya surah Ar-Rijal. Teu aya da balalagur aya ge surah An-Nisa nu kaopat. Naha da papatahan. Mata ku Allah tadi papatahan we dina surah An-Nisa teh ini hak-hak dan kewajibannya. Balalagur. Da ibu mah posisina ge nemer. Nah, ka surga na we ngecerik salaki. Mohon salakina ka surga milu ibu teh asal nurut. Mantap ibu mah wayahna. Kedah nemer teh nempel ongkoh ka salaki supaya teu nemer dina jurang neraka. Carana didik barudak urang supaya jadi aset-aset penolong. Pansok asa milik pribadi, pun anak mah. Jadi kebanggaan. Nu dibangga-banggakeun teh sanes agamana, sanes apal 3 juz, sanes apal 2 juz, bukan hafal 1 juz, tapi yang dibanggakan dari anak itu kekayaan. Tinggal pun anak mah tos jadi anu. Tinggal pun anak mah direktur eksekutif. Tinggal pun anak mah sawahna ge lega. Tinggal pun anak mah imahna ge 1 hektar lamun ngising di kana ojek. Lega teh. Ibakna ge di helm bakat kubengan. Sementara kalau ibu dan bapak sudah meninggal, ibu tak butuh semua itu. Ibu dan bapak tos ngantunkeun mah teu butuh uang yang bertumpuk, tak butuh emas yang mewah, tak butuh rumah yang luas, ngeri butuhkeun teh lantunan doa dina tiap sujud budak. Saur Ustaz Dasar Latif pageuningan teu mentang-mentang anakna direktur Pertamina, pun bapak mah diibakan lagi tong ku cai herang ku pertama kurbo. Kan tidak bisa seperti itu. Mangojas itu biasa boy, we tilu lamar. Kita semua tidak butuh itu, tapi nu diantos-antos tepan doa ti anak. Ibu sareng bapak ngantunkeun ngalalengkur di alam kubur ngadaguan doa anak. Lapor datang. Dabongan budak nage teu pernah dididik ku didikan agama teu diwawuhkeun kana Quran. Salah saha? Salah ibu. Bapak teu pati. Kenapa? Karena pendidikan itu adalah ibu. Tambora mah budak lalaki, budak awewe wae ka mamah we jeung ka mamah. Pun anak dirompok ditinggalkeun 5 poe musim kuring ngaji kalau da sudah nanyakeun hare-hare. Nah ada ku indungna mah setengah poe ge. Mata pan disebut ngasuh teripu. Pun bojo ngaleos angkat, ku abdi diasuh. Kegeram dari mahasiswa teh teripu ngasuh budak teh. Panitia pola cenanya ibu setengah dinten bila ge aya acara nya sok. Alah ngurus budak 2 sikil dan hiji mah tos ageng. Muih kita rieur ya. Dina pikiran teh samun aya hiji deui jang nu ngasuh ya. Jadi lamun hiji berangkat, hiji kan ngasuh kan gitu. Nah cenah usan bade ieu ge pitak tilas katel candama gitu. Ditakal ku teflon. Kedah dijadikeun naon barudak urang teh ustad sabadana tahfidz Quran lulus ti dieu. Ti SMP ieu lulus, ti PPI 172 teh lulus. Kedah naon? Jangan pernah berhenti untuk belajar. Maka di alam dunia mah aya 2 jamin teu pernah puas. 1 pencari harta, nu kadua pencari ilmu. Pencari harta moal wareg-wareg hatta zurtumul maqabir, tapi ka diwawalan ku tanah sakarek wareg. Pencari ilmu moal pernah wareg sabab salila ngala ilmu ngarasa beuki bodoh. Sok mata kanu ngarasa pinter mah teh ilmuan. Asa bodoh we. Pun lanceuk kurang kumaha pinter san iman atqiya Allahu yarham ti palih dinya ti asem pinterna luar biasa abdi sering guguru mun naroskeun sagala naroskeun fikih naroskeun dalil ka anjeunna akang mah cenah meni hese pinter siga batur eta anjeunna masih keneh nyebutkeun akang hese pinter ari urang naon nyaan aki adi cenah akang mah hese pinter sakitu padahal tadi guruan pisan ku abdi teh. Sok Pak tinggal Pak.
Semakin digali, semakin kaharti, semakin loba. Anu urang can apa? Abdi disebut ustad tiba heula teh. Sok nyebut ustad teh kelas 3 mualimin. Nu jadi cibogol keneh sok ngalebetan khutbah Jumat, sok ngaos. Sabulan teh 2, 3 pangaosan teh. Kitu we. Muriling piwarang ku saromli teh Allahu yarham ku saromli teh. Jam dijereget jeung Cipedung eusian jadwal apa Jumat. Mangga apa ngingking lumpang. Mapah. Ngaraga jagtos ibab teh Jumat teh kesangnya alieu. Ngalebetan Jumat muter jadi itu tadi bahanan hayam kacang weh dijingjing hayam ongkoh dikelek atau jam esian ngaji di situ tuh nah salat gerhana mingki nyerebut ustad ke simkuring teh di tahun 2000 hiji ayeuna tos 2024 disebut ustad teh geus heubeul bari sorangan teu pernah ngaku jadi ustad daerah disebut ustad teh mun apa rekam jejakna baheula isi teh disebut ustad ku batur teh ustad mangaling ih ngahlas hate mati mulai akhlak teuing ka ilmu can tepi karek bubuk ranginang teh saya aya tapi aya patarosan mati mustamifan teu kajawab rasa bodoh teh badai kurban anu naroskeun ustad upami kurban ku kelenci keangeng plok kotok siga ibu we seureurian kudu kelenci ngamuk kata misik seri kok nah atuh jeung sori tapi ka serieun atuh nah ada lain kelenci urang ieu mah cenah kelenci lagi kelenci Australia kelenci Jerman beratna ge 21 kilo aya domba nu 21 kilo nah tuh lain sanes domba badag-badag teuing mah ieu mah kelenci beratna 21 kilo. Badag cenewok eta mah dikawin ge tong boro dikukut dikawin ge manjing. Badag tajang duda bisa mah bisa detik. Ka kelenci we teh aya istri. Badag diakod teh Pak, kelenci Australia. Lamun daging domba mah nu darah tinggi teu meunang nuang. Nya anu kolesterol teu meunang nuang kelenci mah aman jojer rempe sararea diusirikeun tah mata teh cenah dengekeun da can tamat nanyakeun aduh jadi kelenci ge beratna 21 kilo dagingna wungkul 15 kilo kengeng cenah kurban ku kelenci da langkung sehat ti domba nah ulang masih kuring teh disebut ustad ti baheula ti tahun 2000 hiji keneh jawab pertanyaan siga kitu da hese taroskeun makawasan iman atkia pangarsa ustad naon ki adi ieu saya patarosan naon kurban ku kelenci kitu aja ditanyakeun atuh ari ustad kelenci lagi kelenci batur lain kelenci urang mah geus gede teko itu mah badag leuwih ti domba cenah ustad kelenci mana kelenci Australia oh kelenci nu gede teh cenah dina internet mohon ieu ki adi nu disebut kurban ku kelenci eueuh dalilna sanajan sagede domba tapi kurban ku domba sah sanajan sagede sapi. Kan iman udah bisa anak udah udah masih ada kelenci mau di mana teuing itu. Karena paktarang si kuring. Disebut akademisi tiba heula pertanyaan teu kajawab keneh wae. Pilage pertanyaan teh sederhana, Ustad, kunaon ari nu maot sok disampoan, sok disabunan, tapi tara nyikat gigi. Nah, ulangan. Oh, nya jawabannya teh bisa nyeduh. Nyeduh na kumaha usah deui nu maot. Jadi banyak pertanyaan sederhana. Nah, memang sulit sekali jawabannya. Ternyata anak-anak sekarang berpikirnya sudah logik. Mereka sudah jauh. Visioner. Bahasa lagi bahasa gaul. Kerusum well, sanadnya. Kerusum lutu ye kabeh. Kerusum gue banget. Kerusum lutu kadang-kadang, sanadnya nurutan. Sami barudak urangnya pan kitu nu awewena
kerusum celana sajengkal kabeh nu hararejo teh di baheula tahun sabaraha eta teh sarepin sok sarepin melong wae teh san melong wae bisi dulur sapi-apina teh kerusum kudung gaul oh baju ketat tarikeun ka tukang burayot ka itu burayot ka dieu karena pandai meniru, anak-anak itu pandai meniru. Abi sering nerangkeun ya di daerah Balaena mah, baheula mah lamun urang ngobrol kasar, kalau teh langsung, "Hei, tekengeng gitu." Nya, bahasana diatur lambaeuna, tekengeng. Gitu. Ayeuna mah urang teu tiasa nyarek siga kitu. Kenapa? Karena masanya bergeser. Ibu kalau dulu denger, "Oh anjing, oh bagong, oh ibu ngadat, nah itu babasaan kos preman, teman gitunya, kos jiger wae, jiger baru nyebutnya teh, kos jiger wae. Sekarang bukan lagi kasar, itu bahasa yang ngeloma. Jadi anjing teh eta teh pamantes. Variasi. Dulu mah binatang, sekarang mah kalimat anjing itu koma, tanda baca, lamun goblok titik. Ibu mah teu percaya dah, abdi mah gaul jeung barudak ora. Tanda baca teh. Kemana wae si anjing koma ulin kita aing goblok titik baheula mah kasar ayeuna mah henteu itu cuma tanda baca saja jadi lamun aya kalimat eta ada teh geunaheun gitu nyangket gitu tidak sempurna bukan EYD bukan ejaan yang disempurnakan barudak urangkeun cenah diajar sains semakin mereka tinggi belajar sains maka mereka akidahnya akan semakin kuat kenapa banyak kalimat-kalimat dalam Al-Quran yang digali dengan cara seksama dan sesuai dengan sains dan teknologi. Hebat. Berapa ribu orang yang sudah masuk Islam gara-gara apa yang disebutkan oleh Quran terjadi pada saat ini. Sok tinggal kan. Dina Al-Quran biasanya ahli sains dan teknologi itu adalah para penghafal Quran rata-rata. Ahli kedokteran Ibnu Sina penghafal Quran. Penemu matematika aljabar. Ayeuna matematika teh kapungkur mah aljabar, eta teh penemuna. Jadi di urang mah penemu teh sok dianggo nami barang yang ditemukan. Naon ye barangna? Lamun diesel misalnya, tadi diesel teh nami orang yang menemukan mesin diesel. Gitar teh nami. Michael Bolham, penemu bohlam. Alexander Graham Bell, teh penemu telepon pan bell. Di bell heula cenah kitu. Itu penemu-penemunya. Thomas Alva Edison, penemu bohlam, penemu listriknya. Mereka disandarkan nama-nama itu. Bahkan penemu angka 0 adalah orang Islam, Al-Jabbar. Itu menemukan angka 0. Lamun penemu angka 9, urang Sunda. Urang Sunda mah kan angka 8 teh keramat disebut. Kenapa? Karena secara matematika, cenah cek urang Sunda, 8 mah angka yang paling unik. Kenapa? Karena angka 9 itu kalau dikalikan, hasil perkaliannya dijumlahkan, jumlahnya akan tetap 9. 1 kali 9. 9, 2 kali 9 18 teh hiji sareng 8 seberapa? 8. 3 kali 9 27, 2 tambah 7 4 kali 9 3 tambah 6 5 kali 9 4 tambah 5 kalau 9 kali 6 sabalikna tina 8 kali 5. Kalau 9 kali 5, 45. Kalau 9 kali 6, 54. Dibalikkan teh. 9 kali 7, 63. Sebaliknya 36. 9 kali 8, 72. Sebaliknya 27. Sebaliknya 8 kali 3. 8 kali 8, 8 hiji. Sebaliknya 18. 8 kali 2. Betul kan? Maka mereka bilang 9 itu angka keramat. Padahal angka keramat mah 0. Penemunya Al-Jabbar. Nah, dikalikan 100 juta dia 0. Hebat. Bahkan 1 juta tanpa 0 hanya bernilai 1. Itu matematika.
Padahal orang Sunda mah punya angka keramat, angka nate 11 12. Saruana 11 12 eta. Ngan lamun 11 na leungit jadi cilaka 12. Jadi cuma 4 angka di Sunda mah 7, 9, 11, 12. Nu sering dipakai teh eta. 9 angka keramat di Sunda ya. 11, 12 angka sama, mun 12 wungkul angka cilaka, mun 7 angka uni. Sabab rata-rata ku angka 7. Pusing 7. Oh really. Ya. Terus teh. Aki-aki 7. 7 mulut. Benghar 7. Abdi teh ustad benghar 7 turunan. Geuning aja sangsara. Abdi mah turunan ke 8. Beakeun kudu ka 7. Tapi di Islam nggak ada angka-angka keramat seperti itu, tidak ada. Tidak ada hitungan seperti itu. Semuanya ngaguluyur atas dasar takdir. Maka potensi akidah anak-anak kita, yuk biarkan mereka jadi apapun. Yang penting mereka sama-sama berjuang sekuat tenaga dengan harta, dengan waktu, dengan tenaga, dengan ilmu. Tujuannya naon? Supaya tugas kerasulan itu bisa tersampaikan. Yatlu alaikum ayatina, ayat-ayat kami harus tersampaikan. Wa yuzakkikum, anak-anak kita harus membersihkan diri mereka dari sifat-sifat dan amalan-amalan jahiliyah. Kadek bisi masih keneh karena padukunan. Ayeuna ka padukunan teh Stupati. Stupati sakedik. Sok anu nyuguh terus awit ayahnya di barerahnya. Terus ayahnya, nasi nu ayah teh, soalnya kene baheula mah kan dilaleut, anu kan teu taya leuit, taya goah, anu mah biasana ge karungan kali meser 25 kilo sakarung. Baheula mah sok disimpen dina goah, disuguh eta teh. Nu hayam kampung, kembang 7 rupa, cik kopi pahit, dawagan kalapa hejo. Kan? Tuh, nosok mapal surutu. Dasong-asong, kagoah, malam Jumaah jeung malam Salasa. Baru dah mete apaleun, mending tong apa. Justru kolot urang ge baheula cilakan teh kudu kitu. Kurunyung canak kana nyiru tumpukeun nya, anu gentos bugara merah surutuna teh. Kurunyung malam Jumaah teh bari semah depong tina panto lawang. Eyang manawi bahan katampi manawa bahan katampa kahayang siga kuda tanaga siga kuya opak sabelah angleng sasemplek tuh dongkukna tah dangkakna teu aya pamaksa dan ngahinakeun tapi manawi ku eyang tiasa katampi saha eyang teh juri ari incuna Ustad Wawan palingan mun ngajar bilang ngaleungit. Juri sing mana? Tah eta mah tos teu aya eta teh. Nu kararitu teh barudak geus teu arapaleun, mending tong apal ngan bijil eta teh. Bijil nu anyar ternyata musyrik ge berevolusi. Berevolusi ayeuna mah. Baheula mah kadukun, ayeuna mah ka kiai. Nanyakeun sagala ka kiai. Pak Kiai manawi aya dina Al-Qur'an gitu teh padahal sarua dukun keneh nyeri huntu kukuluhu gering panas kula udah grobinas ku salaki ditalak kula udah grobi palak sia ta terus segala dibaca dijadikan Al-Qur'an itu sebagai jampe-jampe diambil kekuatan kalimatnya dukun eta teh tidak boleh termasuk tamaim tiwala inna ruqa wa tamaim wa tiwala syirkun ruqyah jampe-jampe temen tukang usep maya jampe nata teh si cepluk si merukukung si ceplak si marangangah prang-pring sabulu-bulu gading teh teh para ngusep lamun hayang teu terak dikadek menta sari tina besi menta rasa tina wajah eta teh biasana
Amun anu kasurupan bari kekerotes si aing si maung si mamat aki aing aya eta teh. Sok diarange ayeuna mah tos teu diange deui ngarangawana teh ayat-ayat Al-Qur'an tapi dicana kekuatan jampe. Tidak bisa seperti itu. Itu pelanggaran dalam agama. Tugas Rasul teh ngabersihkeun amalan-amalan jeung kayakinan nu siga kitu. Wa yu'allimukumul kitaba wal hikmata. Rasul ngajarkeun al-kitaba, Al-Qur'an wal hikmata dan sunnah. Mata Al-Qur'an anu diajar barudak teh, sunnahna suri teladana ajarkeun ku bapak di rumah tangga. Dari hal-hal yang sederhana. Nerangkeun fikih tepi ka selangit, nerangkeun fikih tepi ka jero, ari WC masjid ka ameu ka jalan, pan teu matching eta teh. Padahal kita butuh haroh teh di awal eta teh. Kita bulmiah, bab toharoh, kita butuh haroh teh di awal. Maknya aya nerangkeun fikih tepi ka tinggi melambung, tepi ka naon teu kaharti ku jelema diterang-terangkeun. Tapi ka jero nerangkeun fikih ari WC masjid ka ameu ka jalan padahal eta teh fikih paling dasar. Aing ngangkat panangan masih keneh rangkobang. Diajar salat tiba heula. Salat lohor teh ka 2 menit. Ditanya teh naon gacang-gacang teh? Anu lalauna nu diajar eta teh. Abdi geus biasa geus ahli salat ge. Tarawehan wae di urang mah 7 menit. Tarawehan 23 rakaat 7 menit. Ih. Arahengnya bakat kurusu eta teh, bakat ku ahli. Anu kasurupan we 10 menit eta, ya nu cager 7 menit. Leuwih-leuwih teh nu kasurupan. Pikir itu macana tadi bismillahirrahmanirrahim dan seterusnya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim sampai sareng tadi. Gitu ya. Di Indonesia mah anak raya nu karitu patut teh. Kemarin rek lebaran gojrudnya aya menelepon nga-WA ka Gusti Allah geus rupa-rupa. Amin. Mata kalian tadi kenalkan karena Quran di sekolah ieu menjadi satu fasilitas pendidikan yang hebat luar biasa. Judulnya SMPIT ya. Plus ya. SMP plus judulnya, tapi ada tahfidz Qur'annya. Kan itu hebat sekali. Tinggal mengajarkan sunnah. Nu gampang-gampang we sunnahna Bu. Nya. Rasulullah mah sunnahnya tidak pernah terlepas dari sains. Abdi ngawas di LIPI, Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia di Jalan Sangkuriang. Saur Pak Profesor teh, Ustadz tahu nggak? Belum, saya belum ngomong. Ustadz begini, kenapa Rasulullah mencontohkan kalau makan itu mesti dijilat? Karena kurma Pak, mungkin lengket. Bukan. Itu dijilat seperti itu karena menurut penelitian kami ahli gizi, makan dengan tangan itu jauh lebih higienis dan lebih sehat dibandingkan memakai sendok. Serius Prof? Cek kuring teh jadi aneh tah. Urang diajar hadisna ti baheula. Serius Prof? Iya. Karena dari tangan kita ini, kalau dilihat di mikroskop, ini ada lubang-lubang pori-pori yang jauh lebih besar dibandingkan lubang pori yang lain. Bahkan daerah sensitif bagian tengkuk, pori-porinya lebih rapat dibandingkan pori-pori yang ada di sini. Dan alat peraba itu jauh lebih sensitif dibandingkan tengkuk. Namun ngayap itu teh apa? Iya mah. Dan ketika kita makan, air liur kita suka keluar. Netes, maka dari sini pun akan keluar asam. Jadi tina panangan teh lamun tuang ku panangan, ketika kita makan dengan tangan kemudian dijilati, maka proses pengasaman dan pencernaan akan jauh lebih cepat. Cek Profesor, dah Abdi tidak punya kapasitas untuk itu. Tak dilamotan. Nanya Ustaz isok hasem, pan ibu ge keur ngadamel opor, cukup budak di tong dikobok si hasem. Ini asam. Maka dijilat. Eta teh sunnah eta teh nya. Tapi ku nyalira we kade dinu hajat ece punten. Ka batur keur tuang teh ece punten ramu abdi. Colok pesat teh ya. Bahkan dokter heran, ada dokter agamanya non muslim meneliti tentang lalat. Orang lalat laleur, diperiksa laleur,
Arios banget. Nah, hayang mencari kelemahan Islam, ternyata dia menemukan satu mukjizat yang hebat. Apa? Kenapa Rasulullah lamun seug aya laler hadisna kitu, lamun laler euteup kana kopi, lelepkeun. Aneh, cek profesor teh na urang Islam jorok atuh piceun we nyian di kopina, bukan. Ini urusan sains dan teknologi. Ternyata ditaliti ku profesor teh nah bisa dilelepkeun. Ternyata di sayap sebelah kiri mengandung penyakit. Mata rata-rata laler mah lamun ti kecemplung nu ti teuleum nu kenca sok tinggal. Sok ada kopi ayeuna. Ieu mah ngabuktikeun nya teu saur ustaz yen jangjang anu kenca sok ti teuleum nya. Saur Rasulullah lelepkeun duanana karena di kiri itu ada racun penyakit, di kanan ada penawar. Leres teh. Hadisna kitu ditaliti ku profesor mau ku kedokteran nya ternyata betul di sebelah kanan itu ada penawar. Lelepkeun we teras piceun naonna lalerna sanes piceun kopina huapkeun lalerna piceun lalerna teras dileueut. Ternyata obat itu selalu nempel dengan penyakitnya. Ibu lamun nyamel cengekna dipetik direnos nyeri patuangan sales ieu tah sales ti dieu ngucur tapi tos beresna panas patuangan ka imit-imit salesna ngayer. Ibu hoyong teu ngayer ngarenos cabe sareng cupat. Kenapa? Karena obat dari panas cabe itu nempel di cupat. Ibu terang obat jengkolen kulit jengkol dikeuman dileueut cairna damang duka cobian we ai obat mah da cager mah kumaha Allah ari ieu mah sagala sieun atuh cenah naon geus sieun rek kurban teh geus reng hapranjug kumaha nya makaning abdi darah tinggi naon kitu tara kana daging domba kurban pikiran mah lain ngadahan. Ya mikirnya teh ngadahar kumaha itu tiasa ngaduang daging domba kurban henteu. Ya masalah rieun teh tuang sieun, tuang itu sieun. Tuang pucuk sampo sieun asam urat. Nya, rek nuang gaji sieun kolesterol jeung jeroan, rek nuang daging domba nuang asin sieun darah tinggi. Nuang nulada sieun mah riweuh can tuang geus gering. Ayeuna mah naon nu kasampak, naon nu aya di dapur, naon nu katinggal, naon nu kabeuri, lep. Tong sieun-sieun dan kege penyakit menuturkeun kege. Tenang, Al Ihsan mah cenah lega didinya aya rumah sakit Muhammadiyah anu nyantai. Kan obatna ku eta. Rasulullah teh nyontoan ieu sok. Rasulullah teh anjeun lamun tuang dikir itu digali oleh anak-anak kurang teu kabuka oh nya geuningan dengan sains dan teknologi mah kaharti paingan Rasulullah gitu jadi kahartosna tadi dibuka dengan teknologi. Saur Rasulullah teh kul biyaminika sanes kul kap kul biyaminika dahar kuleungeun katuhuan. Urang kan sok loba alasan kenca ti Allah leungeun nu katuhu ti Allah. Ieu 5 ieu ge 5. Sarua we dademelan Allah na aja teu meunang ku kenca. Tak ieu mah sanes urusan sains, urusan sunnah. Kunaon Rasulullah miwarang ku katuhu nah teu ku kenca. Fa inna syaitana ya'kulu wa yashrabu bisimalihi. Sabab setan dahar nginumna ku leungeun kenca. Maneh mah jelema beragama, jelema mulia, daharna ku katuhu, nginumna ku katuhu, ameh beda jeung setan. Itu. Geuning ustaz cenah katinggal basa uihkeun teh dieu basa ngaos kamari geuning ustaz ngarokok ku kenca, berarti ustaz nurutan setan. Henteu da setan mah tara udud. Mata lamun aroskeun ustaz maulana udud wae kabedakeun jeung setan kitu hungkul. Wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah terakhir
pancen Rasulullah nu pernah diteruskan ku barudak urang wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun ngajarkeun ka urang sadaya permasalahan-permasalahan agama yang kita tidak pernah tahu. Urang teu pernah hafal karena agama teh apal salat, teu apal saum, teu apal haji, teu apal zakat, teu apal zikir, teu apal sholawat. Tapi Rasulullah mau diajarkan tahkieu carana teh. Mata fungsi Rasulullah teh wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun ngajarkeun ka urang babagan agama urang teu pernah hafal. Mata dina agama teu kengeng nyanyahoanan. Nyieun sorangan, nyieun sholawat sorangan, nyieun salat sorangan, nyieun zikir sorangan, cagala nyieun sorangan. Oke, lamun ibadahna nyieun sorangan, lamun bener ganjar ku sorangan, lamun salah hampura ku sorangan. Oke, di akhirat ka nerakakeun ku sorangan, neraka nutup ka surgakeun ku sorangan. Nah, segala ku sorangan. Padahal saur Rasulullah teh nalika aya urang Arab gunung datang ka Rasulullah naroskeun tentang Islam diwalel ku Rasulullah cek eta urang Arab gunung teh wallahi demi Allah la azidu ala hada wala anqusu abdi moal namahan jeung urang anu diajarkeun ku Rasulullah. Saur Rasulullah teh aflaha in sadaqo bagja lamun bener maneh moal namahan jeung urangan dina ibadah. Maka orang tidak punya fungsi, tidak punya kewenangan dan tidak punya legitimasi untuk membuat ibadah sendiri. Jangankan membuat ibadah sendiri, orang menambah jeung urang dina ibadah ge sudah tidak punya kelayakan untuk itu. Sabab sampurna na sameter teh Bu 100 cm. Lamun 80 cm kurang 10 cm. Lamun 110 cm kurang ponok 10 cm. Nya sami. Tadi mah kurang panjang, deui mah kurang ponok. Lamun tos jejeg di Rasulullah sameter teh 100, maka jangan pernah melebih-lebihkan walaupun sedikit. Karena itu akan menjadi satu pelanggaran dalam agama. Dan tugas Rasulullah diutus teh kanggo nyampurnakeun ibadah sarta wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Mudah-mudahan barudak urang sadayana bukan cuma penghafal Quran, tapi selanjutnya akan menjadi pendakwah sekaligus pengamal ayat-ayat suci Al-Qur'an. Abot 30 juz teh, tapi lamun hoyong apal akhlak Rasulullah saur Siti Aisyah khuluquhu Al-Qur'anul Karim. Jadi barudak teh keur diajar akhlak Rasulullah. Sabab akhlak Rasul Al-Qur'an serta mudah-mudahan meurang oleh ibu sing nyerep ta Al-Qur'an teh tapi ka jadi amal dina kahirupan sakitu. Cekapnya tara-tara sajam leuwih 7 menit biasana ge abdi mung 45 menit. Sono we ieu mah ka ibu sareng ka bapak-bapak kantenan ninggal barudak merak anu saleger ge nya calon-calon penerus perjuangan urang. Door prize lagi enggak? Mau? Lagi? Bade? Door prize lagi bade? Hah? Ane arulang kena aya kabingung gitu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم. Ya cing nari masih terkenal ya ayatnya. Juz 2 tadinya. Juz 3 tadi. Juz hiji mah berarti masih seputar tadi. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Bisa direk ngancung cici mahasiswa. Ya mahasiswa sadaya imam mahaduda cicing. Ayo.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Belakang. Kamu lagi? Kamu lagi mah ini harus door prize-nya setengah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال يا آدم أنبئوهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم Ayo lanjutin. Qala alam aqul lakum. قال ألم أقل لكم قال ألم أقل لكم Ini alam. أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تبدون وما كنتم تكتمون. Saya cari dulu ya. Ada nggak? Ini receh semua soalnya. Setengah. Ya, sebentar. Oke, makasih. Ya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Billahi fi sabilil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.